ina sanya nyana kami nati jima kami nisa a kana awewe atau pamajikan kami bari kotin bari nongge. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu kula arek medarkeun, arek diajar medarkeun kitab Fathul Ijar dinu bab rahasia jima jeung pasangan. Bayanil harsi ieu bab rek martelakeun jima wa asrori awqatihi jeung rahasiana pirang-pirang waktu jima. Iklam kudunya ho anjeun, iklam teh fiil amr fiil sulasi mujarrad bab kaopat. Alima ya'lamu ilman bahwa alimun wazaka maklumun iklam kudunya ho anjeun ana maksudna kana yen sanyanyana nu dimaksud al azamu anu gede minan nikah tina poharana nikah atabudu eta ibadah watakorubu jeung ngadeukeutkeun watiba usunati rasul jeung sunah rasul watahsil waladi jeung ngahasilkeun anak wanasli jeung turunan li anabihi kana sanyanyana yen tetep ku ieu nikah bako ala alami kana tetepna ieu alam. Oh lamun nikah teh berarti sarua jeung ngalestarikeun ieu alam henteu nyeun ruksak. Ieu jadi bako alami kana tetepna ieu alam. Ieu jadi hobar tina lapad ana tansibul isma wa tarfa'u hobar isimna ana hobarna bihi. Nah gitu. Wanti jomuhu jeng juntrung na alam wabitarkihi jeng kuninggal kena nikah. Nah, lamu ninggal kena nikah. Wa ihmalihi jeng nyuwung kena nikah. Nah, hirobahu ari ruksak na alam wadarosuhu jeng lebur na alam. Jadi lamun nga ruksak henteu nikah karena pertikahan namun jararina berarti sarua jeung ngacak alam wa maklumin jeung geus dimaklum anahu jeung kalakuan layah suru moal jeung hasil alhisodu panen ila binisril bajri angin ku nebar bini alal ardi kana bumi awalan dinamimitina waharsiha jeng ngolahna wajariha jeng melakna iya di bumi ditarkin karena pirang-pirang jalan wakaepiatin jeng pirang-pirang pertingkah maklumatin anuges dimaklum ingdal palahi dina mungguh para petani. Qala Allahu Ta'ala ngadau Allah Ta'ala nisa'ukum harsulakum paktu harsakum anak siktum wa qadimu liangkusikum ari pirang-pirang awewe anjen eta seperti sawah pikeun anjen maka kudu nekenan anjen kana sawah anjen kumaha wae carana karep anjeun. Nah, jadi awewe teh pasangan teh lir ibarat sawah, lamun urang boga sawah kudu digarap, kudu dicaian gitu. Wasababuha nuzuli, wasababuha wasababu nuzuli hijil hajihil wasababu nuzuli hajihil ayati jeung sabab turuna ieu ayat inna muslimin karena saknyanya najalma Islam kalu ngucap iya si muslim teh ina saknyanya na kami nati jima kami nisa a karena awewe atau pamajikan kami bari kotin bari nonggeng sujud berarti kok sujud tak gaya nak itu wako imatin jeng bari nangtung wa mustala kiatin nangkarak
waman baena aedihina jeng tina arah harep gaya iya waman holpihina jeng dinu arah tukang tuh cek muslim menang cenege arek jima jeng pamajikan gayana kumaha wae. Bada ayakuna sabada na yen bukti almati anu jimana wahidin eta nusahiji menang gaya kumaha wae wahidin asal diliang anu hiji dinu parji meureunanya. Pakola mangka ngucap al yahudu orang yahudi man henteu antum aranjeun kabeh ila is insalil bahaimi seperti pirang-pirang sato lakina tetapi kami cek Yahudi teh natahana eta jalma kami ala aehatin kana tingkah